Assalamualaikum halayak ramai. Yang baru nongol di channel ini jangan lupa klik tombol subscribe-nya dan aktifkan tanda loncengnya supaya nanti ada notifikasi di gadget kalian. Dan jangan nonton sendirian deh, karena channel ini mengandung unsur kebahagiaan. Najis. Ada nggak ya si Eha? Harus kieu barang ya Allah. Yang dapat buat duit. Eha, lagi ngapain kamu? Gimana ya nih? Aku dari rumah mertua biasa. Bekas mertua sih. Mertuanya udah ada soalnya. Gaya. Gaya apaan? Potongnya halus. Ya, gua tanpa arisan biasa. Iya. Ngapain kamu sapu-sapu? Ya beberes. Gitu, gitu. Apa-apanya? Ya, kajaroan nih didinya. Eha, Naon? aku tuh lapar. Kamu lapar? Iya. Kamu teh bukannya Yeni? Nah, apa lapar? Anjay, yang sirit leutik. Marah. Beli makanan ya? Orang saya malah lagi males. Biasanya juga kamu ayo aja kalau diajak makan. Orang teh lain teh yang ngajak ayo, kita buat duit. Ya sarua, ambil oge. Cek lagi siapa nih teman paat. Can tarik tunai. Urang mah ya, sok ingat pepatah kolot ya. Kumaha? Silaturahmi bakal ngaberkakeun umur. Enggak Teh. rezeki heeh. Silaturahmi teh. Lain namanya. Berarti Silaturahmi. mah gak naon sih nu barang hari ini. Iya, kasih tuh. No, Naon? asias naon mi asal teh kan kabeh beres wae jiga lauk sapu kana mah. Lain lauk sapu aing mah. Eta urang pa ieu asapon urang mah. Oh, pantesan sok yuk sih teh. Gimana nah teh kawin? Lain kayak kawin dalam rantai. Kana jodohnya milih kawe. Di atuh sia teh hayang neangan dina online shop. Nya ada balik hotel. Kemana wae? Ada. Oh, saudara mun hayang kawin mah sok neangan jodohna jeung etana. Boga modal, kudu boga modal. Jangankeun atuh geus dit urang mah kieu. Saya rada tepayu urang mah apal sorangan. Nya da teh biro jodoh kudu neangan jodoh maneh. Tuh atuh kumaha we carana? Ieu mah. Sa itu tinggal jelema teu wau jeung si Keha. Oh eta. Saha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cak, gimana? Gimana tuh suka garanggu sih teh? Dong, itu bagaimana orang kenal ke Yeni Morena. Tas eta sia ini ngaranna teh. Orang mana sih? Orang Jakarta dasar wae. Oh, Jakarta. Lalu teh mana? Kayak tahu deh, aku kayak pernah lihat kamu di Oh, di Jakarta. Oh, kamu Jakartanya di mana? Waktu itu kau di Jakarta Pusat gitu. Oh. Soalnya kan aku freelance gitu kerjanya, jadi Oh, nggak gitu. nggak tetap di satu tempat gitu. Oh. Aku tahu kamu deh, aku pernah lihat kamu. Oh, di mana? Waktu itu aku lihat kamu di salah satu apartemen apa gitu ya nggak sih? Iya, kan aku tinggalnya di apartemen. Di apartemen kamu itu kerja apaan pasti yang kayak gitu kan? Enggak Ngerti ya. sendiri nggak sih? Kamu Iya, tuh aku katanya masih nunggu Oh, punya perusahaan. punya perusahaan kok kayak Jaga gini mulut sih? Kamu ya. Nah bentar, kalau misalkan kamu punya perusahaan, kenapa kayak gini? Kayak gini kayak gimana? Lihat dong gue. Modis, kantong terbaru, itu mahal. Kamu Aku punya juga nggak? punya, tapi aku mah di apartemen. Di Nggak apartemen dibawa. dia jadi Iya. kampung. Itu soalnya teh warawu. Oh, si teh barabu ieu teh. Geus Nggak tahu, barabu. Nggak kenal sih, cuma aku pernah Kenal lihat aja doang, kayaknya. gitu. Aku nggak terlalu, soalnya kan aku kalau misalkan sama orang baru tuh aku tuh oleh di filter gitu. Perusahaan di Jakarta mah sangat. Kamu boga apartemen di situ. Kalau apa Coba saya? bentar, kamu apartemennya di mana? Coba di Jakarta. Di apartemen lah.
Pangbagusna di sana. Emang kamu? Enggak. Enggak lah. Aku kan kaya. Ih. Gitu we maneh mah anggar sokna ieu. Ngomong apa benar? Kamu tuh apartemen apa sih bagusnya ya di Jakarta? Iya. Coba aku mau tanya deh, kamu tower berapa? Tower yang 2000 liter. Tawaran siapa eta mah belegu? Siapa nih? Kan aing, Oh, di kota cenah. Padahal aku itu ngetes kamu deh, ternyata kamu diamnya di rumah susun. Geus ani kada balas teh ya, siapa di dieu teh? Rek naon cenah ka dieu teh? Nih, aing jadi temut nih. Ayo balik ah. Ayo ah. Paras. Sia teh tong elegan, sia teh tong elegan kaya, sia teh era aing. Aing poho Udah deui. juga jeung aing sia mah kitu belegug sia mah. Heuh, asuh geus bae geus teh. Aing mah era. Siap menikah apa saya? Aing ini nyawa mata dahar kasih Karena ada asa apa lah tuh ka eta teh mata kami jual nanya. Oke. Saha eta teh? Eta di Jakarta da cari-caritakeun urang ge. Aing bener teh bener apa wau? Apal pernah ninggali mata kita. Oh, da si eta teh ngakukeun mah boga perusahaan di Jakarta teh boga. Gening di tes tadi apartemen gening kadon tower cai gening 2000 liter naon. Udah, urang teh Orang apa? ngaku beunghar. Ah, jelema zaman ayeuna mah. Kumaha mana teh nu sarwana nih era urang. Sarwana ceuk. Kaheul we ningali nu kitu teh ceuk. Iya mah, aing bahan kabongkar rahasia teh umum ah. Kumaha orang di Jakarta. Ani aing mah kumaha ieu teh. Bingung ah. Tidak gara-gara maneh nih, jadi aing teu tulus. Minta dahar nanya aing tadi itu trek silaturahmi. Sarua we ceuk. Urang ge lapar, sarua lapar. Matak tadi nyamper teh pan urang teh geus ngomong lapar ayo ceuk. Nah, tuh betul saya. Ngates ceuk. Tadi nage asa apa? Heh, cocorang. Papa tong besi. Pilat nangka. Dasar ulah ieu non orai non ngaranna teh anu eta teh usum teh orai koneng sasatoan. Lang layang cap gedang. Wani mah hayu di kebon kodok. Hayu sia hayu. Gas ke. Anu wani. Cepat Hayu. ceuk. Tas mahal. Ya. Iya nih. Sok. Naon maksud nyebut eta congcorang? Heeh. Naon maksud mana nya ieu rahasia aing. Lain rahasia da bener kabuktiana. Miskin. Naon, hah? Aing mah Jelema gampang susah. apartemen mah pira apartemen. Naon tower cai? Tower cai. Wani. Hok siapa aing bijirekeun jurus aing. Naon jurusna cikan? Ramen kaberangan. Tres wae. Aing mah tunduh. Urang boga jurus. Naon sih? Babah budak goda gadun. Siap, dinu lega. Buat si Tuti. Halo, Ha. Keluar mana tinggal si ieu rame. Nah, maneh? Sia nih jeung si kenung gelut. Buru, ieu urang berempat di luar. Hah? Nah, bisa dulu. Oke. Hayu sia dinu lega. Aing Kamana? Kamana atuh jauh-jauh teuing gelut mari ditu we. Kendot, kabeh gara. Temuan tinggali. Kenapa sih ada diadukun kemana nya? Hei, goblok mana naknya atau hal yang gelut. Lain sih udah adukun apa sih? Gitu sih sebenarnya walaupun jelema. Tinggal aing mana sok nunggu gelutna halus. Terus minta dahar tuh. Siapa ya tungtung Aing tadi wae. minta dahar ka mana teh tuh daripada ninggalin gelut. Ayo ayo orang-orang dua yuk. Dinu lega. mana? Ieu Dinu lega ayo. Mana? Oh,
udah ya Pak? Siap. Oh iya. Mohon Pak. Di dia tasik sini udah. Di mana? Jauh teuing kan geus ieu. Yuk. Da aing udah ngeuna sok mana nyabang sarangan. Nih, tuh kira-kira we tuh mana teh aing dibere nu kieu. Heuh da deui sia teh udah ngeuna. Nih goreng-goreng na tuh jeung ceplok endog aing teh meuni dibere pisan jeung kieu. Sia nih nawar nya sakit gede beres sangguna hungkul sangu haneut ieu mah sangu alusna. Pandan wangi ieu teh. Rok seungit. Tuh. Ini saan. Gak apa kadahar kesu. Ngena tapi saja nikmat. Cuma diperlukan rendang mana pisan. Uyah saya teh goblok nih ngayang rendang sama nih elit. Cetokan saya teh bawang bodas yang bawang beureum. Aing teh jadi betul kudu nu kieu. Bener ada asup angin. Iya Pak ya. Kunaon cenah? Jadi HP urang rusak. Tas ini na. Si ieu na atuh nih tinggal Naon geus bolon wae parasea. mimitian. Ajak Ngokor ngajak gelut. Ani mau horean lah jeung eta heula. Ini atur. Aduh, hana seserentang sugan teh bener we wani. Dasar cucunguk sasatoan. Ih. Cocoran. Biar nampak. Lah yang gedang. Hayu si wani Ada mana? Kacau. Itu bener. Bukan ngantat jadinya.